Truk nu ngangkut semen ngarandapan kecelakaan tunggal poe Selasa anyar kaliwat kukituna jalan di Lelewak Ngamprah Kabupaten Bandung Barat jadi kateg. Eta truk teh guling balukar tali pamengket semen lepas turta tamplok dina jalan anu nater taya korban jiwa dina eta kejadian. Mang puluh, puluh warga di Lelewak Ngamprah Kabupaten Bandung Barat tembong tihot hat narik truk anu tigulling di jalan Cjamiltengahjanan Ki tarekah warga pikir narik truk anu nutup jalan taya hasil Nah eta trek anu angkut Semente tiguling turutup jalan kukituna kugsi macet parna aparat Atlans Polres Cimahi kugsi ngalakonan buka tutup jalan piken ngungkulan macet di jalan Anu ngajug juga lelo wisatambang eta truk anu gangkut semente tiguling dinatanjakan anu netak rong tekuat nanjak truk ngaga leong bermundur tulu tiguling taya korban jiwa di Neta musibate Samlah supir Nage salamet sanajan fungsi ngaras gegemeun cek supir Sammennataliu dipakai mengkut semen ngolosod nalika truk ngalangsam nalika semen maluragan kaj jalan truk milu ti guling lantaran lenggit ka saimbangan uh, sebetulnya mobilnya udah posisi lurus cuman tambang yang depan pada longgar gitu jadi kegeser sama semen yang depan gitu pak jadi si posisi semen itu kegusur gitu si mobil padahal mobil udah udah lurus udah mau masuk nggak apa apa nggak ada kenal apa apa kan. cuman pas jadi ke bawah sama uh, semen yang depan penyebabnya apa nih uh, dugaan sementara masih dalam penyelidikan untuk uh, masalah terjadi oh, okay. tapi tidak ada korban jiwa ya uh, tidak ada tidak ada oh. korban jiwa satu tas ngadagotajam eta trukuti guing teh pemustungan anak bisa dievakuasi satu tas bangkarak eta truk dikasih Siken Patali Marga jadi normal Dewi Boh anuti pada larang Boh anuti lembang eta jalur teh dinampprona rawan Ucilaka lantaran tanjakananana tekkitinauna supir kuduwiyatnatur kendaraan anak kudu Jagjag AlG Muhammad Gifari Bandung TV